Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan mitra dangu tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca anu katuna waktos dinten kamari. Dalalah mangi sadayana mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehatnya ngapriogi mah urang teh sararehat sadayana. Atuh kalihna teh eta hatur nuhun kangge ka mitra dangu anu salawasna satia ngadangukeun ieu acara dongeng minangka mulangkeun katineng. Upami teh mah aya anu kirang sapagodos sareng naon anu didongengkeun ku Mang Barna atanapi kayang disebatkeun alah asa aya anu kirang cenah ieu Mang Barna ngadongeng teh tah eta panginten kalepatan ti Mang Barna aya nu kirangna kitu nya. Mugi-mugi we nawakup ka sadayana hapunten tiasa nyugemakeun. Mangga mitra urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mangga nyangakeun kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami teu lepat mah parantos dugi kalebah dieu ieu nya. Ari cek bibi mah mending milu babarengan ieu bajoa ngalawan setan. Da cacak mun bibi ngora keneh moal mikir dua kali. Sabab paeh ge meureun terhormat. Ceuk Bisali nyunutan hate Sumirah. Kumaha Kang Murdi? Ceuk Sumirah kasalakina tetep menta kasaluyuan. Eta pikiran Sumirah kumaha? Murdi kalah malik nanya. Keun bae abdi mah rek lah-lahan bae. Rek ngagugu kana pangajak dan Ilyas. Cek Sumirah tanes. Long atuh hate mangsali bungah kitu deui Bisali jeung Ilyas katut si Kojot. Ngan Murdi nu rada ngajenghok teh tapi akhirna jadi era sorangan. Moalnya ari awewe gede wawanen ari manehna ipis buri. Ayo atuh ari kitu mah. Cek Murdi akhirna nya tujuan. Itu atuh ari jadi budak ngora mah. Tak ayeuna kumaha salajengna ieu Den Ilyas. Ulah dilami-lami. Enjing oge urang bujeng we ka Cikancung ngan abdi bade pait ti ayeuna. Salami abdi di Cikancung abdi suguhan. Sabab abdi teu babekalan jeung deui amanat ulah waka seueur saur ngeunaan abdi. Datang tu di Cikancung mah abdi teh karijenatna. Nah, make cang cahaya keun emang tanggung jawab. Urusan tuang leuit mah yeuh boro-boro saminggu atau 2 minggu dalah tahun-tahun ge sanggup. Malah rek milu mangge ka Cikancung. Ya kami gerek milu atuh. Cek pamajikanana. Benar-benar. Hayu urang babarengan hitung-hitung marengan si Nyai we ngarah reug hatena. Nuhun atuh ari kitu Mamang. Ngan abdi bade usul utamana ka Sumirah ulah waka ka bumi Sumirah. Urang di imah akang we heula nya. Cek Murdi maksudna mah di imah Haji Sidik.
mangga kumaha akang wae eta mah. Mitra rengse weh babadamian teh Ilyas jeung si Kojot bungaheun. Atuh prung weh ngawadul ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Malah lila-lila mah Sumirah jadi wano. Tapi kawani itu manya ka Ilyas ngeunaan hubunganana jeung Usi. Ku Ilyas dijawab tanes. Yen Usi geus lain-lainna deui. Malah dibanyolan yen geus beda alam. Ilyas sakalian bebeja yen bulan hareup manehna rek ngalamar si Cenghar nu ayeuna teh keur masantren. Nah anu naros ka Mang Barna. Mang ari si Cenghar teh saha jenengan aslina cenah kitu. Anu naros. Kateuing Mang itu apa? Mang ngasa ujratna nu aya dina naskah we nya. Buka deing dah. Saha si Cenghar teh jenengan aslina. Mitra kaum dangu hampir tengah peuting. Bahyuda nyusulan atuh kapaksa Ilyas jeung si Kojot marulang ka imah Bahyuda dicanet ge ku Mang Sali teu ngagugu karunya ka Bahyuda nu ngahaja-haja nyusulan jeung di imahna geus sasayagian cenah mangkaning isukan rek indit ka Cikancung teh. Kacaturkeun isukna panon poe moncorong di tebeh wetan hegar bengras mata kuaas. Cahayana sumiratnya angan buana dipapag dibageakeun ku recetna sora manuk anu rame disarada bariting aracolog dina dahandan kai sawareh mah ting kaleper ngicis jangjang. Dina kaayaan kitu diburuan imah Mang Sali ngagimung jelema lantaran Murdi jeung Sumirah nu karek saminggu di imah Mang Sali geus rek balik deui. Da boga rancana teh nu jajab loba lantaran saanyana di lemur Ciguntur loba anak buah Bahyuda urut nayaga rongeng. Malah tukang rebab ge aya di dinya rek milu jajab. Basana teh melang kanu kakandungan bisi di jalan aya naon-naon jeung deui sono ka Ilyas cenah. Saeunggeus tarapti bring arinit ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang. Ngelek nyuhun aya nu nanggung sagala. Nu boga lalakon teh ngan Ilyas jeung si Kojot ditambah ku Murdi jeung pamajikanana. Tapi nu jajab aya 10na. Atuh resep mending ngabring leumpang jauh teu matak capek da loba batur kabang brangkeun kudu ngobrol gogonyakan. Teka catur lilahna di jalan. Urang kocapkeun bae geus tepi hampir wanci lohor harita teh. Rombongan Mang Sali datang ka lemur Cikancung. Kawilang lila da di jalana mineng eureun. Sabab Sumirah anu keur kakandungan teu bisa leumpang gancang. Sasat samajuna asal tepi. Baranggok ka sisi lemur. Urang Cikancung carolohok kaget sabab aya semah mani ngabring kawas anu seserahan. Atuh dugi karonghok di sisi jalan. Mohon uning ngaronghok mitra
Mohon dina pangamu gini sok aya nu ronghok. Ronghok di sisi jalan teh narenyokeun anu datang. Barang disidik-sidik kakara kanyahoan. Yen nu datang teh rombongan Sumira. Puguh we manipahibut. Silih bejaan jeung baturna yen Sumirah datang deui. Kolotna tuturubun turun keburuan, lumpat ka sisi jalan, mapagkeun anakna. Nyai, ih, ai taeun teh geuning ieu. Cek Inung Sumirah bari gugupai hatena rada heran sabab anakna geus balik deui jeung teu datang ka imahna deui tapi kalah kebak ka imah Haji Sidik. Gok anak jeung indung tepung rombongan kapaksa ngaranna geula sabab Sumirah dipegat ku indungna. Silih tanya sakedeung nya akhirna indungna milu ngalet jeung rombongan ngajugjug ka imah Haji Sidik. Jog anyog kanu dijugjug. Haji Sidik kaparangan aya di imah. Sarua ngarasa heran lantaran anu ngungsi teh karek saminggu geus balik deui bari jeung tetep masih keneh bureuyeung. Assalamualaikum. Mang Sali nu pangheulana asup uluk salam. Dijawab ku Haji Sidik bari dipapag tepi kalawang. Plus sararea ka jero, bukdek dariuk dina kursi. Ngeboga imah paciweu Haji Sidik banget ku heran. Da eta nu jajab meningaleut. Jeung deui nu matak heran teh bet aya si Kojot jeung Ilyas. Sedangkan Ilyas mah apan kabejakeun geus maot. Tapi naha ayeuna aya di dinya. Tapi can bisa nanya nu salse. Antaran gandeng kudu ngomong silih tanya mani reco. Nya geus rada salse. Tumaninah sararea diuk bari nyang hareupan susubuh. Haji Sidik nanya ka adina. Lain ke adi. Asaku kaget ieu teh. Nabat geus balik deui barudak teh. Aya naon ieu teh sanyana? Akang mah bangetnya heran. Jeung leuwas we deui. Ulah kaget, Kang. Ulah kaget. Keun bae da aman, panjang lalakonna teh, Kang. Tapi moal dipadarayeun angke bae mun geus salse. Hayang paduduan jeung Kang Haji. Lain mung kadenge ku batur ngan ieu teh aya hiji tujuan anu tangtu. Nya keur kasalamatan balarea we utamana mah urang lemur Ciganjung. Tak kitu Kang Haji. Ge da kumaha? Cuman engke we sonten lah upami salse. Heuh atuh. Beka dinya ngarobi ayeuna mah. Kumaha di Ciguntur teh naon-naon? Aman di ditu mah teu aya itu ieu. Mitra kaum dangu. Ukur sakitu obrolan Haji Sidik jeung adina teh. Tuluy mah nyarita anu teu puguh reang patemalan da puguh loba batur. Malah keur kitu teh torojol Bapa Nyi Sumirah datang. Da aya nu ngabejaan yen anakna balik deui. Malah manjul-jol tatanggana ngabageakeun. Atuh jadi ngagimung di luar. Jadi tepas teu mahi tempatna si Kojot jeung Ilyas. Harita teh diukna ngahaja di Nubuni. Dekat ciri ku balarea. Atuh teu loba anu nyaho. Jeung teu aya nu nyangka yen eta teh Ilyas. Da geus teu bireuk deui yen Ilyas mah geus palid ka Cisangai. Heuleut 2 jam ti harita. Jalma teh mimiti ngurangan. Malah urang Ciguntur geus babahanan rek mulang deui. Ku Haji Sidik dibahanan oleh-oleh. Cau sasikat sewang kalapa jeung nu sejena. Teu wudu aratoheun. Najan di imahna baroga ge dibere mah teu burung bunga. Beral urang Ciguntur mah marulang. Tinggal rupai pileuyan. Mang Sali jeung pamajikanna mah teu milu balik. Da geus janji rek marengan Sumirah bisi aya itu ieu.
kitu deui urang Cikancung geus narempo mahlus las barali ka imahna tinggal indung Bapak Sumirah masih keneh aya di dinya ditambah ku Ilyas jeung si Kojot Mang Sali jeung bojona Pribumi nu sajena mah ngariung di tengah imah badami rarencepan. Haji tah ayeuna mah da geus ase kuring derek madar maksud jeung tujuan sarta rek narangkeun kaayaan barudak. Cek Mang Sali ngomongna lalaunan tapi kaharti ku Haji Sidik sajen jembe nyapek kumaha ieu teh atuh da ieu mah taya nulian dadak-dek atuh Mang Sali teh nerangkeun hasil babadamian kamari antara Ilyas jeung Murdi malah diterangkeun ka sang tukangna oge diterangkeun ngeunaan Ilyas anu sanyana macan maot. Gue Haji Sidik teh meuni bengong kawas anu teu percaya tapi sangeusna diterangkeun leuwih jentre ku Ilyas nya akhirna Haji Sidik percaya nya ari kitu mah nun atuh Bapak ge milu bunga jeung leug-leug deui pek akalan ngadinya kumaha carana supaya kasusah urang dieu teh kaubaran keun urusan bakal jeung itu ieu mah da moal nguyang gitu tah di Bapak ge loba jeung deui perkara ngarusiahkeun ujang gitu tah insyaallah Bapak rek nurut pek bae kumaha benerna malah mun perlu mah cicing atuh di dieu beurang peuting ulah ka mana-mana supaya ulah kanyawan teuing ku urang lemur apa mah banget satuju prak we jalankeun kitu cek Haji Sidik tetela ngadukung pisan kana rancana Mang Sali jeung Ilyas teh minangka jadi sponsor utamanya. Nuhun atuh Kang kuring bunga jeung reug-reug ari kitu mah. Da Kang moal ngahalangan kana niatna hade. Malah syukur anu aya. Kepeurieun Akang teu bisa nya ge kasebutna haji teh nya urusan eta mah can kailmuan. Haji Sidik ngomong sajujurna teu dipinding-pinding. Atuh satuluyna mah maheutkeun pasini nu aya di pepelingan supaya sahate sajalan jeung sapikiran utamana nu perlu dipapatahan teh indung bapana Sumirah jeung Bu Haji tapi teu hese da tadi geus ngaderengekeun maksudna nya akhirna sarerea satuju jeung percaya ka Ilyas katut si Kojo. Rempug gue geus kitu mah taya bare bedanana. Cag tuna heula. Ayeuna urang kocapkeun usi di imah. Nah, harita teh geus ngadenge yen Sumirah balik deui. Mani ngagebeg lain reuwas. Tapi ngagebeg atoh lantaran tadina mah geus hanyelu nu diintip-intip bet ngungsi ari ayeuna datang deui puguh we kacida atohna keur usi. Panon poe geus tunggang gunung harita teh usi geus mandi. Geus disalin beuki tembong we geulisna keur mageulis bawana ngajadi. Katurug-turug ayeuna mah hegar deui hatena. Cenghar deui bijil sari medal cahya pi kalucueun. Memeh turun kaburuan. Debeja heula ka indungna. Mak, abdi bade ka bumi Sumirah. Hah? Rek naon usi pan Sumirah mah lain ngungsi. Cek bitia canyaho nyen Sumirah geus balik deui. Nya teu acan uminga nya mak. Pan Sumirah teh tos sumping. Tadi tengah dinten cenah. Tapi teu ka bumi ramana kaditu ka bumi Pak Haji. Ceuk saha usi? Ceuk saha eta teh? Ceuk biina tukang warung. Malah batur mah tadi teh narempo langsung. Ari abdi pan kagok keur bebersih di buruan. Ayeuna we meungpeungsal senyamanya. Oh, ku tante kitu. Nyajung wae rek ulin mah. Tapi kade ulah kamalinaan ieu.
Pan ieu teh geus burit. Ulah ka magriban di ditu kudu buru-buru balik. Mangga da melami, Mak. Beral atuh usi teh miang. Lempang sorangan bangun taya karingrang mojang lenjang menang dangdan. Midang sorangan taya anu maturan pantesna teh matak hayang marengan. Hayang nuturkeun sabab keupatna kepat gupai kawas nu ngahiap-hiap. Lengkahna lengkah menak kawas nangtang hayang aya anu maturan. Manakomu mun pareng ngareret bari kelet leuh matak nyeredet sebelah cenah meuni lada matak langsung kapelet. Imutna nu amis kareueut matak ngirut matak kapincut da memangna tibare toge bentangna usi teh di Cikanjung mah nya kitu aya-aya wae modal geulis jeung lenjang teu cukup. Ari diruksak ku sikep kolot anu teu reugis pikasieun mah turug-turug aya kajadian nu aneh-aneh atuh usi teh jadi korban ku lalaki pada ngajauhan boro-boro barogoheun kalah sarieun. Leok mengkol ka jalan leutik gok jeung Sinta nu balik ti warung. Teh ka mana usi meuni midang ye? Cek Sinta satengah ngagonyak. Naon deui atuh Sinta? Pas sore hade poena. Naon salahna lamun lelempangan? Sugana aya nu naksir jeung di aya bejana. Sumirah geus datang nya. Cek usi teu leum-euleum. Ayeuna mah tarabet bari sedih. Kudu ngoconan teh geus teu sieun ayeuna mah. Nya bejana mah geus datang. Tapi kuring mah can nepungan. Lah eta sok baluas nenyo anu reuneuh teh sok ras ka diri sorangan. Asa rek bunga bet kala-kala ratunggara. Sinta inget ka anakna nu ngiles teuing ka mana. Sing sabar atuh Sinta. Sugane buru-buru boga deui sing kagantian. Nya syukur kitu harapan teh. Usi, hayu Cek Sinta buru-buru lempang deui balik ka imahna. Usi neuteup tepi kalesna geus kitu usi ge lempang deui nuluykeun lampahna ngajugjug ka imah Haji Sidik. Anu rada misah jeung batur da pakaranganana lega anggang ka tatangga. Mitra kaum dangu usi barang datang kadinya ngagerentes dina hatena. Kebeneran cenah si Sumirah balik deui awas ya. Ka aing mah panas. Moal diberengeunah ku aing mah malaur aing keur butuh. Dicokot memeh lahir we sakalian. Ceuk garentesna bet ngageremet kawas anu keheul ka Sumirah. Hari sabab ti saprak usi di pentaan syarat kuburak sama. Hatena jadi loba kaceuceub kageuleuh. Kasasama jadi teresep. Tamana kanu saumur nu pada rumaja atawa nu karek rumah tangga. Kalalaki ijid ka awewe ngewa. Awas nu hayang ngabudalkeun ka keheul. Hayang males ka nyeri. Dumeh manehna eueuh anu mirosea. Tekung silila. Jog anyog kanu dijugjug asup ka pakarangan imah Haji Sidik. Harita teh ditepas aya anu ngariung opatan. Ilyas jeung si Kojot, Murdi jeung Mang Sali. Untung si Kojot neuteuk kaburuan. Cacak lamun teu moal kanyawan datangna usi teh. Jang, aya usi ka dieu tuh. Si Kojot ngaharewos. Mana Kang? Itu beuki deukeut tuh. Nyumput. Si Kojot nitah nyumput. Nah mah tuh bareng dua nyumputna. Keun usi mah kumang, urang sangarupan.
Cek Mangsali sarua haremosan. Geus kitu masih kojot jeung Ilyas arasup ka tengah imah. Sebat ka kamar tukang nu ngahaja disayagikeun keur Ilyas jeung si kojot. Geus meunang natebahan sagala sayagi malah pakaian keur salin ge disayagikeun. Duanana ngadedempes di kamar teu aya anu ngomong. Punten. Cenah cek Usi ditepas hareup. Dijawab ku Murdi bari mukakeun panto. Murdi geus teu asa-asa da geus nyaho yen Usi jeung Sumirah teh kungsi sosobatan. Geuning Usi, mangga kalebet si. Nuhun Kang Murdi. Dupi Irah aya. Usi can wani ka jero. Hayang nenyo heula Sumirah. Aya di lebet. Itu nuju ngobrol sareng ibu. Nuhun atuh. Kalacat Usi unggah. Terus ngajak kasalaman ka Murdi jeung ka Mangsali. Gek diuk kalayan sopan. Mangsali olohok kaget. Nenyo kagelisan Usi. Manehna ge nu geus huisan. Awas keneh kanu mencerang mah. Ieu teh Neng Usi teh leres gitu. Sumuhun. Ngahaja abdi teh ka dieu. Hayang tepang sareng Irah. Mohon. Sae gitu oge. Cenah ka dieu atuh Irah na ujang. Cenah ka dieu. Mangsali ngareret ka Murdi. Direret ngaleos ka jero nepungan pamajikanana ngabejaan yen aya sobatna. Torojo Sumirah katepas meni atoheun kadatangan Usi teh. Ujug-ujug galecok silih tanya, silih bagea geus maklum jeung sobat. Ari Mangsali ngarti bisi hayangeun laluasa ngobrol. Manehna mah terus amitan, bebejana mereka cai cenah padahal da geus mani. Murdi ge kitu ngomong nama rek ka tukang. Eos ini atuh duaan we ditepas teh. Usi jeung Sumirah gue atohin da kitu kahayang Usi ge. Irah, tas di mana nu nyana ieu teh? Nah geus bulan alaeun ngan udar-idar wae. Cicing atuh di imah. Kuring mah meuni sok asa mang melangkeun. Cek Usi bari nyakal pigelang Sumirah. Nu diukna memang areneng. Usi kahayang kuring ge kitu. Hoream udar-idar teh kahiji capek, kaduana da teu ngareunah di imah batur teh. Najatnya ge di taman gitu nya. Tetep we beda jeung di imah. Mana komo mun rek ngalahirkeun. Tapi kumaha atuh? Da kapaksa ku sieun. Nyata sieun kawas batur sabab geus aya conto geuning. Sinta kitu, sarowat kitu, geus puguheun lanceuk Usi mah. Tak kulantaran loba kasieun, nya kuring teh ngungsi. Cek Sumirah sajalan terahna dina nyarita teh. Kitu. Tapi nah ayeuna bat balik deui geuning. Nyata Mangsali nu ngahatean teh magarkeun teh mang tanggung jawab da moal aya naon-naon. Memang cilaka mah di mana-mana ge aya wae cenah, tapi piraku rek tumiba ka unggal jalma, ulah sieun. Dalala tunggara bagja cilaka mah aya nu ngatur, kulak canggem bagja awak geus dipincukan ti dituna keneh. Nya kuring teh balik deui ka dieu, ka Cikancungan moal di imah emak, rek di dieu we di imah haji. Cek Sumirah bisa pisan nyaritana. Saeutik ge teu ngagaris-garis kana tujuan Ilyas teh da geus asak mamatahan. Kitunya kuring mah muji ka Mangna Sumirah. Da nya bener kitu. Na make kudu sieun. Da milik jelema mah beda-beda buktina kuring jeung Irah. Kacida pisan ganyilungna apan. Kuring mah batan sakieu. Irah mah geus tinemu bagja. Batur ngopak ngaranginang. Kuring mah onangan wae. Batur objek karawinan. Kuring mah sorangan bae geuning.
cek usi dari anak ulah gitu usi nya acan we meureun da naon-naon oge puguh waktuna. Kumaha bejana ari Iwat jeung Asni? Nah can aya nepungan kitu. Can aya ka dieu. Ari sakanyaho mah Iwat geus teu bisa ka mana-mana. Beteungna beuki meneyang. Duka sore duka isuk moal ladi ge brol geura. Oh, nya nuhun atuh, tapi geuning usi mah mani apalnya. Ih, pan sok ulin unggal sore ge tara alat nempoan. Ya syukur atuh teug sing minang ulin ka dieu atuh nya. Cek Sumirah teu boga curiga atoh we mun usi daek ulin teh. Insyaallah kumaha salsena we. Embal usi kitu gunem caturna usi jeung Sumirah. Bangun anu sononaker. Bareng jeung kitu Ilyas jeung si Kojot ge bada meeting harewos. Lantaran tadi teh Murdi kebat ka tukang nepungan ka kamar. Aya naon usi ka dieu? Cek Ilyas ngaharewos. Ieu Kang, usi teh tadina cicingeun pisan. Kawas anu kaleleban ku akang, tapi duka kumaha ngadak-ngadak jadi berag deui Kang. Enggar deui malah minang ulin ka ngajal mah. Utamana mah ka sobat-sobatna. Ngan aneh anu minang dianjangan teh nu keur ka kandungan. Malah tadi aya wartos basa pun bojo ngungsi, manehna mani talete nanyakeun. Nah ieu tarojol pisan datang. Cik kumaha pamenak akang. Murdi kawas nu curiga ka usi. Pangaruhan ku omong jalma yen Mbah Tarwi muhit ka siluman anu sok mentaan wadal. Cek pangrasa akang mustahil mun usi boga lampah teu bener. Sabab akang nyaho kana riwayatna jeung deui anak teh Utari jadi korban siluman. Nya anakna Mbah Tarwi teh lain diwadalkeun, tapi memang bener-bener cilaka. Cek Ilyas nandeskeun. Jadi kumaha taksiran akang Kang? Saha nu boga dosana ieu? Cek Murdi, can bisa nangtukeun. Sabab akang can meunang bukti. Keun sabar we heula. Susuganan baris lancar ulah aya itu ieu. Nya Jang. Geun tenang heula we, tenang. Oh, mun mangga atuh kitu oge. Harita Murdi beuki reug-reug manehna teu pati sieun. Jadi imahna aya Ilyas jeung si Kojot. Anu katempona bangun tenang, teu aya kahariwang. Katurug-turug mangsali, kumangsali depan dijentrekeun. Yen Ilyas jeung si Kojot teh duanana ge murid Mbah Wiranta. Nu kasohor gede jajatena leber wawanen. Teu karasa reup sareupna. Dur sada bedug magrib disusul ku sora anu azan. Di pipi reang gaang jeung jangkrik hayam geus arampih jalma-jalma geus marulang ti pagaweanana. Barudak taya nu ngulampreng di buruan. Usi gura-giru balik inget kana amanat indungna yen ulah ka magriban di jalan. Tapi kajongjonan ngobrol keukeuh we kalepasan sareupna teh di jalan kene. Usi lempang mapai jalan torobosan teu mapai jalan gede dah yang tereh nepi nya ngaliwatan kahanapeun tangkal sawo nu bareto kungsi dipikasieun ku jalma salemur. Basa burak sama keur ngulayaban kene. Poho aing kajongjonan teuing. Jadi weh buriteun. Cek Usi dina hatena. Lar kahanapeun tangkal sawo teh keur jongjon lempang, ujug-ujug greup kaayaan teh ngaradak poek. Mani merdong. Padahal tadi mah aya keneh remeng-remeng. Da sesa-sesa cahaya layung ge can pareum kabeh. Reg Usi ngaraneg kaget nyaksian kejadian gitu teh terus luak liuk. Hatena ngarasa heran. Aya naon ieu? Asa aneh teuing. Cek Usi ngomong sorangan. Keur kitu ciri hil aya nu seuri sorana leutik mata kukurayeun. Seok sada angin nebak tangkal sawo. Jep jempe deui salengseng, bau menyan bau rampe.
Usi reng hapranyug dengar ti. Tapi teu sieun da geus tuman ngadenge nu kitu. Geus wawuh jeung siluman. Saha nu seuri mentong susulumputan sok bijil Kitu cek Usi. Barang cacap omongan anak jeleg-jeleg hareupeun anak aya 2 budak narangdung nulak canggeng baridanga. Kulitna hideung, matana herang, baru sakal bangun ngisi ting calengir dikasieun. Usi colohok nanya budak 2 teh da teu wawuheun. Ngan ari dedegan mah teu jauh jeung kala ireng. Saha maneh kumawani megatan ka kami? Cek Usi, eta budak kalah ciciri hilan. Lang anak bibi, aing teh anak bibi, piraku teu wawuh kawing. Nu saurang bari ngacung curugna ngacir kana beuteung Usi. Nyao, kami mah teu wawuh ka maneh. Hayo ngomong, saha maneh? Mitra dikitukeun kalah kacirihil eta budak teh cicirihilan deui. Kalau beki amak ya bibi, wing diutus ku Kakang Ireng. Bibi ditungguan di tapal wates buru-buru. Kudu ayeuna pisan sabab kacida pentingna. Cik eta budak. Usi kerung. Manehna teu ngarti nah eta budak betu awuheun ka manehna. Jeung nyebut-nyebut si Ireng. Nah baturna kitu atawa anak buahna. Kelanan kami rek nanya deui. Nah sia make wawuh jeung si Ireng sagala. Tapi naon ka si Ireng? Bibi, pan uing teh dulur Kang Ireng. Ka bibi nya pernah bibi, ka Kanjeng Rama burak sama, nya pernah bapak. Kakang Ireng nya pernah lanceuk. Ih, anak di mana? Katanya bae, ayo urang Kakang Ireng, ulah talangke bisi si Kakang Benu. Nama tuh. Usi akhirna mah ngagugu da panasaran hayang nyaho. Nah sasanya na eta 2 budak teh nya terus laleumpang tiluan. Budak teu asa-asa ting gurawil kana leungeun Usi, saurang dikenca, saurang dikatuhu. Usi teu bisa nolak. Kapaksa budak teh duanana dikelek kenca katuhungan aneh. Teu karasa beura teu matak capek mawana. Malah masuk ku Usi asa teu napak. Kalengkah teh bangun hampang. Can naon-naon geus jeleg cisi walungan Cisangai. Cikikik aya nu seuri brai caang kawas ti beurang. Sora cai ngan sakedeung kadengena. Deulina mah simpe. Nu kadenge iwati sora si Ireng jeung Neng Nong. Pagaliwot ai cager wahara mitra hanya kal kabujeng Neng Nong cekap dugi ka dieu heula hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing urang teraskeun mitra. Hatur nuhun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.